sasadaya. Sumangga urang sasarna. Bandung aja carios. Kumbakarna gugur. Lumur jembat hampura anu ditenda akang. Iya, diterima segala punca studi anik kak yai. Nyesap balik nanti diri kau lebih ayak kalepatan nuhun tadi ngapun. Syami-syami kan. Bah, rupi-rupi na ya pikir syawi naona kan. Wayah na, tuang raya kumpakan sanggem kan. Ya, ayo nak kawal yang kau balik pikir, eh, tobat-tobat masuk, ha? Nangi
kudu kumaha yai? Wah. Syai mungkin maga. Upami leres ia akan bagus nyata bapak pikir ada nabi tobat-tobat nasyu, ha? Gampil kau. Tak kena kumaha ayah dari kau lah. Wah akan kedahulun ku maulah jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun akidah jeung syariat agama anu aya tah. Tah ayeuna kula lumungsur ka mana jeung ka saha? Kaleresan. Janten si kuring teh parantos ayeuna payuneun bumina Ibu Erna ada Nabi Mami Happy. Nampak kita kula kedah lumungsur ka anjeunna. Aduh, akan ucapak di dadangan ayana Ibu Erna ada Nabi Mami Happy dan barangkas ngalaksana pensalaku sepuh nyepitan tuang putra ya kumpar gini atau murang kali tadi sepitan aduh akan kumpar gini yang murang kali tadi sepitan masanes agama Islam akan wayah Asep Muhammad Arun Bintang Saputra sing mugi-mugi saparantos nanti sepitan sing janten putra anu soleh sing janten putra anu tiasa babaktos ka ibu namanya sing janten putra anu berguna pikeun bangsa negara jeung agamana wayah nagan sakitu tugas di simpuri tah masalah eta make wayah ayeuna urang teh pamari pikir babakan yai mangga hayu aduh urang lumungsur ka ibu Erna nyandak hiji karaman candak we anggel hulu atau nabi bapak dan simbolnya tak akan micet hiji karaman sanggem mual kang iya syukur pocok kumayang efek raya kau ayo nak kena orang mancan tugas sama maha mistina syai hayu aduh yang lumung syur assalamualaikum ibu Erna waalaikumsalam punten abdi nuhunkeun anggel huluna yo batur urang papangkeun deh batur tugas kan kasih Indrajit juraka payun pang yang lakukan ia angel hulu pidukung kami bapak wayanakan putra Indrajit anu bakal ia mencet hiji kadaman syok mangga syekta kadinya syok wayanak syok awaskan syok kurang estafet kan kurang menanjahkan gustih yang maha suci si mungki-mungki ditangkan mangga bapak bangga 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 syok Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar melawan kentir, kentar kegawan yang angin, kentir kegawan yang panjang mabur sirat kegawan yang jahya. Sing mugi karma di getas murah mater hidayah macikin kasal mata tangga ibu Erna sakeluarga. So, udah edangan kan? Hei, dua. Wah, saya gusi. Wah, ayah pikir saya naon di gusti. Ya, wah yang tak boleh anjang sama kalah rayi. Waduh,
Mun kitu mah sae. Wayahna Asep. Asep Muhammad Arun Bintang Saputra bilih bade kaul sok mangga taekeun heula. Wayahna tur batur urang anjang sono heula batur. Urang anjang sono batur anjang sono anjang sono. Wayahnya mungkin carana abdi desa sekang tugas teh iya rayu kaula kumpatan tembang mesin lain nyata alai pasir jadi dapat aina nuncup kena keruksan aduh ngenaan tah semua nyata eta si monyet bodas kes kembali terhirup tanam kabanusan diri kaula waduh abrak-abrak kan eta wanara teras kumaha ka tah wayah na andika kada taun di medan jalan laga hai geunaan wayah na andika perang ya ye aduh ke heula ke abdi teh sanggem ka mun kieu carana wah abdi teh sanggem ka tah mun kieu carana wayah na andika tengah dukung tidak dapat ayeuna aduh sadeng abdi teh ngadukung ka wayah na kasalahan aya di pihak akang wayah na kang abdi moal dul campur di dagingan ayeuna bae ya mun kitu carana kan jika bakal dipodar raya aduh leuwih hayu uing gelut jeung akang ai pikirkeun ada nasib anak mana hayu bakalna aduh mun dieu mah geus hese atuh bener lamun kitu mah ayeuna uing teu daek turun di medan dan laga atanapi perang kumaha nasib anak uing wah mun kieu carana mah wayah na kang abdi turun di medan dan laga nanging punten sanes samada-mada abdi mepende kasalahan akang abdi mangan saukur ngabela lemah cai kang waduh kasep tubuh amma perang di dengan ayeuna. Lir pendre. Mangga isilah kana wong inang durung apa wong lodah itu durung tunib. Nyata saparantos narahwana sareng antek-antek mangajar ke sagala akidah jeung syariat agama anu hayu. Nanging ieu teh katepih nyata cigra-cigra Raja Sugriwa nu mungsur nu bagus kana ieu jasad narahwana. Sampan bawa pak gunung sembara sembari iya batu orang papal pun batu surna kola di kuanis kena rukung surna pikir tak alai hadir je wah mani hebat ia kerajaan mani agrim man hanjagal ia raja alai raja rahwana raja biadab raja murtad raja hamak kaulah tak terima rahwana kumala tu hirup di alam kamarusian wayah lah rahwana rahwana andika kena milu jeng kaulah wayah kahajalah wah warnara syaha silai iya kaulah anu masyarakat Raja Sugriwa aduh buat iya raja titis kena teh bener ya naon maksud jeung tujuan anjeun hek tah kaulah bakal yang kalah kata sirah wadah hek kehala iya bakal jadi urusan wing ya sanjana maneh yang kalak nyata pun lancip lebih hade ya kaulah raya nak kumpa kena kumpa kena aku lebih pilih urusan dia wah dia bisa pun tak abdi mangan saya ukur ngapela lemah cai
nanging kaulah sanes nyata yang kalah Andika naik pun terima. Kumpang karena mungkin cara nak anda kerja maju. Wah, saya Kasep Indrajit wayah orang rancak detikal megapaman. Show kayu je, awai ini Sukriwa lupa kabel asli. Sernaun paduka Sukriwa, cuma tolong hati kau lah Hanuman. Bagaimana?
Antos, Gusti, antos, antos. Dagoan Gusti, ya putra Hanuman perpacara sunat rumong sun. Bangga Hanuman, bangga, bangga. Hatur kaulunan Gusti Sugriwa diterima Hanuman. Dugi aja pikir saun naun pikir putra Hanuman perpancana sedang. Wayah nah Hanuman, kaulah kesang kemulai naga sirahwana. Balan mana naga sirahwana kemana? Wah, kes ajal. Jadi, wayah nah Andika Hanuman gena cakala kita raja alengka. Iwan mana Hanuman bakal bisa nyangkal. Gusti, serahkan ke diri kaulah. Awas Gusti. Rahwana, abung kena rahwana dasa muka, abung kena rahwana perlambat setan. Sekali setan tetap setan, sekali iblis tetap iblis. Wayahna anda kena menjalankan hukuman di gunung saudara saudari rahwana. Hanuman, ya, nyata-nyata dari anda ketika bicara ramajang setan terjadi musuh satu kapu yang terdiri kau ya. Ibadah kau lah kena pilih jam anti kalau ada kau lah balik bangkit jadi bapak tak Rahwana, apa kau wani pada aku? Iya, apa kau wani? Jadi apa? Wai lanang aku lah namanya Rup Alkot Megalan pati satu puyuh datar pilih. Jadi, pun gitu jarada Gusti Sugriwa Aina orang kepung aku buaya maka tumpak di Raja Alika. Yoh, batur orang perangan batur. Bangga Gusti Rahwana separtos kacang kalak Sugriwa kali Hanuman. Iya Hanuman gancangnya nak pusaka cukup manik astra gini. Jasad Rahwana kabawa kumutra Hanuman permancana suda. Penos di kersa yang cuma berang Rahwana. Iya